Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu bi'adadi ma fi 'ilmillah. عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله أغثني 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 سريعا بعزة الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخريقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والمهجة الثانية والرتبة العلية وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي اللهم علمنا من علمك المخزون اللهم اجعلنا وازواجنا واولادنا وتلاميذنا من عبادك الصالحين اللهم اجعل اخر كلامنا عند انتهاء اجلنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب Para sepuh, para tokoh, para kiai, ketua MUI beserta jajarannya, kapolsek, camat, yang rengan-rengan anak, teristimewa, sahibil bet, guru urang kabehan, pangersa anu mulia, kakanda, buya. Buya ge budak yatim. Setengah belum bapak Kiai Ina. Al Mukarrom Kiai Haji Asep Ishaq SAG. Mudah-mudahan mantena di paparinan sehat wal afiat. Sing istiqomah magahan ngajina. Segenap jajaran alumni Ponpes Miftahul Anwar beserta santriin santriat anu masih kekal abadi ngaji dina ieu pasantren. Mudah-mudahan sadayana dipaparinan ilmu nafe. Amin. Sasarengan urang panjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala, shalawat jeung salam mugia sadilana dicurah limpahkeun kanggo junjungan alam Kangjeng Nabi besar Muhammad. Ibu bapak hampura bisi rada kaget sebab ieuna mun ngajina urang kulon. Ngomongna geus heuras. Sungut doang mau kasar hatena mah Hello Kitty. Ampun para lun Kang Haji Asep ieu mah rek waca bisi ngomongna teu nyambung. Da saya mah lulusan S.Ed, Pak. Aing mah nama SAG-na sarjana agama, aing ge SAG sarjana alam gaib. Eusina hiji ceramah mah teu kudu pinter ngomong, nu penting ka hati ku polo nyelek kana hulu angin. Hampura apa? Iya, demi Allah, bet. Tiris-tiris.
Iya mah alhamdulillah Pak, wasilah anjeuna anu ngondang. Sakia aing teh didatangan, ditelepon doang aing ieu. Datang. Da memang berat pehna mah. Abdi mah ka anjeuna ibarat ka jenderal. Aing mah ka anjeuna ulah-ulah ka jalaman mincak teh ge teu wani aing. Yang akan saya tekankan untuk santriin santrian beserta alumni, hiji gedekeun keyakinan, hiji be judulna gedekeun kaya iman. Percuma sia boga hiji satumpuk lemari lamun teu yakin mee. Percuma dia boga boga kaset pelet satumpuk lamun teu boga keyakinan boal aya hartian. Yang penting keyakinan gede kajen teuing banget sederhana. Ulah keprok tolol minggir. Sing boga keyakinan anu gede ka Gusti Allah. Urang modalna naon, Pak? Ajengan guru urang mah wajar. Akademi na jelas sarjana, aing mah sarjana aja. Ieu kabeneran ngaran Asep para ragus banyak. Itu Asep ajengan. Aing Asep leutik-leutik ge ustad setengah badan aing. Jadi ngaran Asep mah para ragus banyak ngan kamari mah di Banten. Aing maling hayam beunang ku polisi kacapena Asep be. Yakinkan ka Gusti Allah. Dapun tempat santri nu aya di dieu hampir 700 saya ngobrol dengan ajengan tadi nu 700 teu bagi dua-dua aja anu beunghar moal aya anak nu patima di pasantrenkeun moal laras teh ieu kan sisa-sisa. Mana beungeut lagi teu jarang las ya. Tapi ternyata pan nu ditungguan ku jamaah lain kapolsek, lain camat, aing di balai rombeng. Cicing camat ngadodok ulah ngomong. Pirahan camat calon mati, kudu buka pikiran. Mudah-mudahan camat ini sing panjang umurna. Hebat urang geus parare tinggal camat wae sorangan. Sok santri hampura Kang Haji Asep. Da aing mah ngaji teu bisa, ceramah lain ahlina, ima jigana neangan Kiai Kondang mahal. Aya Kiai Kampung tewak murah. Pan ajengan mah sok make sorban, make udang juga ban Vespa, ima henteu. Ulah nepok kana beuteung aing teh sia. Da aing teh mesen tolol kos dieu. Iya mah lain lintu, obsek. Batakan di lembur teh geger, ari pamajikan kurus anak lintu, aya bejana pamajikan ngareuneuhan salaki, Bu. Sok, Kang, hiji lamun hayang dikuatkeun kayakinan ka Gusti. Niatkan bahwa kita sujud berang penting bukan karena kewajiban, tapi karena kebutuhan untuk memuliakan Gusti Allah. Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sok mangga wae. Qori nya. Kang Haji Sidik. Bisa sih eta nya. Teu pirak wae dihitung 15 menit sih eta. Nek nyuda. Lain iri tolol sia mah. Aing keur ngabejakeun mah ziah jelema nu geus dieundeupan barokah ku Allah. Bayangkeun, ieu budak karieu kekepretan geus sia isuk-isuk ka beduina sia. Kemurah Kang Haji Asep, abdi mah arek ngecas hate santri. Kadang-kadang pada tadi dia punten. Di dia 11 tahun bingung. Balik ka lembur geus eueuh layan ulin. Rek nganjang ka awewe era da santri.
Eta mah dikawinkan jeung babaturan lain ku bawa ka pada karunya mah. Astagfirullah tabarakallah. Santri sing yakin hiji modalna. Pulah mikiran teu bisa ngaji, kabeh ulah bisa ngaji. Paham? Geus datang ka masyarakat mah menta doa guru pagahkeun aja. Kena salah. Kontoy mah geura geus aja masyarakat ngarti ge henteu. Kitab lagi teu gablot. Santri anu dikaluarkeun, santri anu alumni ditaparukankeun, diwidian ku guru teh dieu, kadang-kadang eta nanggung beban gede. Merek mah geus dikaluarkeun geus diri doan. Pan aing masyarakat mah nyaho lamun geus kaluar di pasantren boga elu padahal mah teu kituan. Aing diwidian teh ku geus lieun teu bobongan teh. Bang santri, apakah Nabi Musa tahu bahwa ketika tongkatnya dipukulkan ke laut Kolzum, ke laut merah akan terbelah menjadi 12 jalan tol? Tidak. Apakah Nabi Ibrahim sebelumnya pernah tahu bahwa ketika akan dibakar dia tidak akan mempan? Tidak. Yang mereka hanya tahu, aku minta tolong kepada Allah dan yakin Allah akan memberikan pertolongan. Bentuknya itu terserah Allah. Sarua Haji Asep ge emang aing kapikir rek aya di dieu. Jiga gue edan ngomong sorangan. Hello. Santri bangkit. Emang Haji Asep kabayang baheula aing rek ieu? Nu ayat teh Gusti abdi rekes ka Gusti ngagantungkeun zahir jeung batin abdi ka Gusti beurang jeung peuting abdi sujud lain sieun raka lain hayang surga abdi sujud kana Gusti zat anu layak disujudan ku abdi. Selebihnya abdi nyukuran nuhun kana nikmat nu geus dibikeun ka abdi. Jadi abdi sujud lain menta nikmat nu can datang tapi nyukuran nu geus aya di abdi. Sakitu bukti alhamdulillah ingat roh itu berputar paman. Siapa tahu ya, Ben Kepet, calon-calon menteri. Menteri Huut. Kiraan ku menteri begitu-begitu doang siang. Gimana, grup arwah ya, Mak? Kang, Puntan, sama seperti nabi-nabi yang dulu, sama. Urang teh umat Nabi Muhammad, sing yakin urang ngadepositokeun doa ka Gusti Allah, sing yakin. Punten Pak, insya Allah akan ada miftahul anwar yang selanjutnya, amin. Doakan, mudah-mudahan di pasantren sing eksis ila yaumil kiamah, amin. Amin ya robbal. Karaos ku abdi, masya Allah tabarakallah. Matakan abdi anu ya dua pasang merpati ya. Lu tadi diakankan. Jangan bicara tentang cinta. Karena cinta bisa tumbuh tanpa alasan. Kesteing dak dijodohkan ku guru. Kayak jadi anyong-anyong mana kamu. Abdi titip kadua merpati anu tadi tos ditingkahkeun diwidian ku guruna. Rumah tangga mah eueuh nu bisa kabeh ge diajar. Rumah tangga mah bogohna ngan sabulan eueuh nu satahun bahasana ge bulan madu lain tahun madu. Sesana mah karunya, sesana mah kerok. Paham? Pokona mah hiji modalna sabar ngeleh, sabar ngeleh, sabar ngeleh. Tidak ada yang pintar dalam rumah tangga. Walaupun ilmunya mumpuni, S3, Miss Profesor, tetap bae moal beguk rumah tangga mah. Kunci rumah tangga mah hiji, sabar ngeleh, sabar ngeleh, sabar ngeleh. Di dia aing Al Mukarram ge gagah, di mama aing Hello Kitty. Di dia aing disebut Al Mukarram, can pernah aing ka majikan disebut Al Mukarram. Sugan mere sangu, Al Mukarram mam can pernah.
paling sohor aing disebut aa ancelokan. Sarua eta hade asup ka sarua. Aing nyaot kunaon eta Kang Haji Asep kuru henteu doang aing. Aing mah merdeka. Kunaon Kang Haji Asep kuru? Jigana hayang kawin sin ka pamajikeun. Jadi ngabati makanan menghambat pertumbuhan. Ih, stunting tolol sih ya. Kang, punten, kunci rumah tanggana sobar, sobar, sobar. Lain ku pinter na, kajenteng kitabna salemari, diikin lagi di ruang tamu di ningsianan semah. Campung usia kitabna, bisa ngahlakan rumah tangga campung. Ngomongna pinter, hebat, pidatonya lantang, retorikanya bagus, can pugu dia bisa ngigelan pamajikan. Ilmu nahi sobar ngereh, sobar ngereh. Ari Haji Asep sok pas saya ada ilmu robot pak. Pas saya mah kudu rumah tangga mah kudu pas saya, sebab pas saya rumah tangga termasuk rukun sono. Sok ya pak. Urang pas saya gede jumpa majikan. Terus damai deui beda dipakeun aja pelem. Enak ieu acara loba ieu, acara loba. Moal didalilan paling percuma ada lili kobong. Geus tak imah hiburan mah geus. Rek naon aing ada lili nu kieu? Didengekeun ku santri, ustaz aneh. Didengekeun ku nu bodo, teu nyambung. Geus kieu bae geus kagok edankeun lah. Hiburan, hiburan, hiburan. Kalau Muhammadun mah kusumal kue, liar. Sobar, sobar, sobar. Paham? Ngel? Ngel? Pak, makanya teteh nyari suami jangan asal tampan, jangan asal mapan, nyari yang bisa menghargai perasaan. Ih, bener kan? Mesti jaman nyari nolah baduitan hati-hati terus rumah tangga mati cukup ku duit meningkini dahar jeng belum delat jeng kulit kuyah ih bener sia dahar jeng daging sapi kabehnya salaki kawin deh mau jadi daging daging lu ayam beak pake ngalamun wah ting santri tegap legeh ting ini kan maka santri, santri mah jalan ayah, ayah bedi mah. Ya, tetehnya, mudah-mudahan dipasihan jodoh santrinya. Amin. Santri, santri mah teboga pakaya, gak punya harta yang bergelimang, yang modal ini kesetiaannya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi neangan lalakina tipe-tipe anu setia. Lamun apel ka imah teteh motor nangis ngebul sesananja. Itu tipe laki-laki setia karena yang rusak itu diperbaiki bukan diganti. Mang santri sabar ngeleh sabar sabar ngeleh sabar kita doang. Abdi kalau pun pamajikan ngalat, buang poli turun tengah nyek-nyek. Sare aing mah. Kenapa saya seri? Ilmu na eka. Bikang mah dilawanan maka huruan. Emang aing ngalagaan. Abu-abu, bahasa Banten banyak. Urang mah ngajina ngaji anu nyata sapopoe bae dilalilan ngarti moal beungeut kenal dieu. Sabar ngeleh, sabar. Sabar. Gitu. Mun pamajikan ngadat sare udang repe eueuh cekain batuna soa. Bahkan kadang-kadang punten bapak-bapak sarua yeuh ngaji Pak. Kusia dijarah-jarahkan ke pamajikan tidak lulus hatena. Masalahnya lain pamajikan. Sama. Kita pan ngaji. Orang pan ngaji diajarkan ku Imam Ibnu Athaillah.
innama yu'allimukal man'u li'adami fahmika 'anillah fihi. Ketika Allah memberikan ujian, ketika Allah memberikan problem dan masalah yang menurut hawa nafsu kita tidak sesuai dengan keinginan kita, kita tidak terima. Ya Allah, mana hese duit, jeung dahar-dahar hese, kurang anak darereng. Ya Allah. Stik, geus banget pas-pasan. Boga kabogo hiji dikawin batur. Oh no. Sakit tahu. Pan hate teu tarima, hate teu tarima. Nyeri, sakit. Bukan Allah yang jahat, bukan Allah yang zalim. Ni ada dipahami ka'adilah bihi. Masalahnya kita yang enggak ngerti dengan sikap Allah. Paham? Salaki balik gawe geus mah capek datang ka imah pamajikan mamarahan dari kanan salaki teu tarima. Bukan istri yang salah, kamu yang enggak paham dengan sikap istri. Ieu mah salaki datang ka imah geus mah capek pamajikan ngacaprak. Kurang saya jadi curhat. Ieu banget-banget sisa penindasan ieu. Ari sia ngaji isuk sore teh dipake ka salaki ngalunjak teh nyaho salaki keur capek. Hei, pamajikan teh capek. Bener kan? Makanya jadi suami jangan hanya bisa menghakimi tapi harus bisa memahami karena wanita selalu ingin dimengerti. Sama santri, sama. Ya Allah, kenapa saya tidak ditakdirkan menjadi anak bupati? Menjadi anak camat? Menjadi anak polisi agar bawa motor pakai helm tidak ditilang? Why? Li adami pahmika, bukan Allah yang salah mengatur takdirnya. Ingat, ma'u'tiya ahadun syai'an huwa khairun lahu. Yang Allah berikan kepada kita pasti yang terbaik buat kita, walaupun harus ada air mata untuk menerimanya. Yang sebenarnya kena hibur awak ya, ya Allah, tabarakallah. Siap kalau ya. Coba omong sialah, kaneng kepret miskin siapa ini. Pak, Allah, coba. Hampura para santri, kita belajar dari mulai ijan, ya, komi utuyan, hikam, ihya. Bukan hanya tentang mengenal kedekatan dengan Tuhan. Kita belajar toriqoh, enu, satoriyah, Syadziriyah, Qadiriyah, Naksabandiyah, Munfaridiyah, dan lain sebagainya. Bukan hanya diajarkan agar kita dekat dengan Tuhan. Dekat saja tidak cukup, tapi kita diajarkan bagaimana cara kita memahami akan sikap Tuhan. Kamu sudah dekat 15 tahun kamu cukup untuk mendekati dia, dan sekarang Allah takdirkan kamu untuk hidup menyatu bersamanya. Bukan hanya tentang dekat, aina mah ulah pikiran dekat, pikiranku mahasia bisa memahami pasangan eta. Loba jalma. Wih, kemana ya menteri perkejohan? Senang jadi santri mah. Kiai ceramah, main sama nyeblak. Oh no. Santri dilawan. Santri mah ikrar pernikahan agen. Masya Allah, kamu adalah aku adalah kamu, hanya guludug yang bisa memisahkan kita. Pak punten ka para santri, ya kita belajar zikir, ya. Kalau taukin labdi Allah diulang-ulang supaya hatena ingat. Hey, isukan poe minggunya. Cak inget kan ya, isukan poe minggunya. Oh iya,
Kuna eta zikir diulang-ulang, Allah, Allah, Allah. Kan urang mah hatena meleng, paham teu? Paham ya? Bukan hanya sekedar kita harus dekat dengan Allah 24 jam. Kalbu urang connect jeung Allah, sinyalnya 4G, paketnya unlimited. Bukan hanya tentang itu, tapi bagaimana cara kita bisa memahami sikap Tuhan. Matakan ngalawan Allah, mengharapkan Allah mah pakai kepatuhan, pakai keimanan, jangan pakai perasaan. Kalau perasaan didahulukan, Allah pasti disalahkan. Ya Allah, kenapa aku begini? Atau gugup lu dia kunaon? Pak loba, lain jalma awam, lain jalma bodoh. Kadang-kadang anu kitabna salemari, anu zikirna geus anjlok-anjlokan, ge loba nu nyalahkeun Allah. Lantas hasil daripada toriko kamu itu apa? Bukan hanya tentang dekat dengan Tuhan, bukan hanya tentang dekat dengan Gusti Allah, bukan tentang la ilaha illallah, tapi kamu harus diajarkan bagaimana cara kamu memahami akan sikap Gusti Allah itu baik loh. Pak, kumaha teu bageurna coba? Panyakit dari nikmatan ku Allah. Tahu budu? Budu. Itu penyakit yang paling mematikan. Kanker, stroke, no. Yang paling mematikan budu. Survei membuktikan ada santri budu naik kalapa datang ke lurga garo ragak pae. Budu dikeprokan tolol. Kayak saya sih sakolana dibayar ke BPJS. Tahu budung? Budung tahu. Itu penyakit yang paling mematikan, menyeramkan. Pak, budung. Tapi tidak penyakit kalau di daerah nikmat, sok eta. Urang gagaro atel ku saking pelempet beureum-beureum. Allah. Sebenarnya mah jangan malah berkecewa karena sikap Allah. Tidak ada takdir yang buruk, tidak ada takdir yang jelek. Nyebut goreng karena takdir teh hawa nafsu, karena hendak sesuai jeung kaimanan anak. Menta nu geulis kurang dibere nu goreng. Aduh, Bang Santri, Masya Allah. Ayo kita cari yang agak bagus-bagus lah untuk memperbaiki generasi penerus kita. Siap pendek, berangguk pendek, tulang keuyeup anakna. Sok, ayo belajar. Hampura yang nyak, di dia mah caket ka Manon Jaya. Ampun, para lu lain mamagahan. Ia mah hanya mengingatkan. Kadang-kadang sekolahnya kan piomongun. Ulu ges putih juga soun, tapi piomongun. Ia pun kan, Pak, kadang-kadang ibu-ibu, maaf jadinya. Saya mah hanya, Bu, hello. Hello. Aing di lembur mah ya ustad aing. Di dia mah aing pakai cocokan. Bu, sok urang diajarnya saleresna mah takdir Allah mah kabeh ge sae, teu aya nu awon. Ih, aing bisa nyebut awon ya. Halo awon. This is a kokon. What is sebenarnya kokon? Pacul keje. Kan ieu ngaranna sampeannya. Bodi banten mah cokor. Ampura punya ampuranya aing mah kusukut napas kieu bubuh ampura bae ngajurna aing jadi adanan komat doang ge. Bu. Sok tekankeun nya sok. Jalma nu geus ditalkin dikir mah jalma nu geus naos hikam, naos ihya ulah nyebut takdir goreng sae. Nu nyebut goreng mah hawa nafsu, misal kieu. Ya Allah, pan abdi nyuhunkeun pamajikan teh nu geulis. Nu dicadak ka alpa tidak menyeramkan. Ini berdasar urang lembur dibawa ka alpa tararingis maca ayat kursi. Kang, sok, kupingkan, kehelak, pelan-pelan ya. Banyak yang mengenal Tuhan tapi tidak memahami sikap Tuhan. Paham? Allah bager. Reku maha mesra ngajung Allah. Goreng sangka bae maka Allah. Allah zalim. Tirah aku. Geus ngaji hikam nyebut Allah zalim. Li adami fahmi ka anilah pihi. Bukan Allah yang jahat. Allah itu baik.
Ngan urang can ngerti karena sikap Gusti. Balikan deui, takdir Allah mah kabeh ge bad. Nu nyebut goreng teh hawa nafsu, pedah henteu sesuai jeung kaingineunana. Ya Allah, pan abdi minta pamajikan anu geulis, putih, kunaon dipasihan anu pendek, dipoto benang huluna doang. Kunaon dibere nu goreng, dibere nu hideung. Ke, dengekeun, sih dengekeun. Why? Yuk, sikapi dengan bijak, sing paham karena sikap Allah. Sesa batur, sesa lurah, sesa bos limbah, sesa camat. Tapi kan nu goreng hideung mah weuteuh kan. Can pernah aya nu noel ditoel ku jurig kasurupan jurigna. Kawan mengertilah, ayolah. Lo ngomong itu cabok ya kue. Kan aing teu mesen kos kieu wae. Kang, puntennya. Kapan lain nang mesen? Jalabur menang mesen masalah kirim berarti poin COD gede. Tuhan yang patut disyukuri, bener tuh. Padahal ajengan lintul, weh. Kan lamun ajengan kurma, prihatin. Ya, ampura, urang dia mah ngaji ke sepala linter. Tadi nge abdi cacahan sareng pangarsa. Alhamdulillah, kiai di pesantren ieu mah santi teh calalerdas sepala linter. Mas santen 2 bulan santi langsung katakan juru imah. Ya, innama yu'allimukal man'u li'adami fahmika 'anillah fihi. Bukan Allah yang jahat, bukan Allah yang membeda-bedakan, bukan Allah yang menyisihkan kita, hanya kita yang belum paham dengan sikap Gusti. Pak punten. Coba Sayyidina Ali karramallahu wajah. Ibu terang Sayyidina Ali mantu anu sia nyaona saha. Ieu Sayyidina Ali teu nyaho, Abu Bakar teu nyaho. Ayeuna minyak di Mali sabaraha, Bu? Bu. Iya nu hadir jelema kabeh kalih musik. Iya mah kopiah kieu jeung seurikeun komo lamun aing make cangcut sia dusun. Bo, hampura nya sugut aing kos kieu aduh hampura. Kang, punten. Yuk kali-kali ngarti ka Allah nya. Loba nu deket, loba nu disebutan ngaranna tapi teu deukeun ngarti. Tedekeun ngarti ketika dibere musibah, dibere panyakit aral, loba jalma nu aral. Aduh Gusti. Aduh banget sia. Prihatin teu aing. Buk bae gondrong wau teu disampo sih. Mending kene buk gondrong pinter ngaji daripada lu buat aku pangadu hayang. Bu gondrong mah ida pas bilang Edi. Terus tenang santri mah kukumaha ge bagus bae. Ada enggak? Santri mah kukumaha ge bagus bae. Geus keper bae santri mah. Kang Haji Asep, santri mah ulah pati dipikiran, ngatak eraan. Iya bener eh. Santri dipikiran, stres lah. Santri mah pan hirupna ke doang wali. Jam 3 penting lain molor tahajud, ngalokat kerak. Tapi bisa pan kita tara soek bingung aing eta. Pak, jujur ya. Dari lubuk hati yang paling dalam jangan pernah ada dusta di antara kita.
Yang santri ingat, hidup gak mesti sempurna, yang penting berguna. Ya mang santrinya, karasa ku abdi mang santri, kurang diwidian ku guru taparukan eta beban ih beban. Kumaha datang ka imah, nek mang santri ngalanjutkeun deui era, balik deui ka dieu. Diomongkeun ku junior-juniorna, beban ih mang. Pokona mang sepele abis bengges, wae bengges. Nek macalapan salah tak kumaha Allah bengges. Sulai sini sih. Abdi kapungkur basa diwidian ku guru ceurik. Bah, abdi kumaha ieu datang ka ieu mah naon? Siapa main bola bae padi? Muhun abdi ngaku, tapi kan bukan waktunya untuk menyalahkan, Bah. Ini waktunya ngasih solusi. Ini problem, Bah. Siap bisa baca Fathul Muin? Bujang. Alpiah Momo bisa nanawan azan terus doakan mama azan pe azan gas i benernya i benernya kamekah entah azan menang 100.000 sok pandi banten mah eta lamun aya nu kamekah kan sok di azan Allahu akbar Allahu akbar ayo mengatakan dusun. Ternyata hiji barokah guru urang mah kieu pang da urang ilmu can aya barokah can aya urang mah ngahotspot bae ka pangarsanya heuh tawasul mah moal ngerti kumaneh mah hotspot nya ibu rek tiktokan teu gablek paket nah hotspot paham paham ilmu can gablek barokah can aya di lembur hayang tungtangkang tuh geus bae ngahotspot ka Kang Haji paham. Saya juga baru dang tuh buka rokok, tapi saya ngemur, ilu nggak rokok hotspot. Paham bu? Bahkan emang santri, nggak hotspot kak guru. Ya, abdi mah diijazahan ku guru. Ceng, lamun aceng rek magahan ngaji di mana baik. Poek, kita belajar lebu, bari kitab-kitab sorangan. Coretan teka-teka paham, guys. Hadrotan baik guru, hadirkan. Rek nanti mau dibaca, rek jampe juri. Ih bener pak, sebab abdi di papetahan ku guru. Ceng, santri udah kangka siap, yakin ilmu handap pun siap. Kajot deh jam rohan, mawa kitab sagoro mah bohong. Bulan depo casing doang. Awas jangan melihat kepribadian hanya dari cara berpakaian. Budak garam dari sini rok lain uyah wa. Kajen teng awak gede, can kugu jalan mana wanteran. Ingat nyali itu di hati bukan di body. Santri, yakin, mang, santri 700, mual kabeh pinter ngaji, mual, dengarkan. Tapi kumaha carana datang ka imah bukan untuk sempurna tapi untuk berguna hotspot naon bedana sia nya 5 anyar meuli kaweh 2 juta kabel duit ulah kudu meuli 2 juta meuli kabel 20.000 2 meter colokkeun ka imah mitoa tos langsung sarua hurungna mah itulah hotspot. Paham teu sih? Mang Santi dengarkeun dijajahan ku Haji Asep nya lamun Mang Santi geus datang ka lembur bingung kudu kumaha ku masyarakat ditangtungkeun tah magahan ngaos jeung bingung sabenerna lieun kita belum aya leungit pahamna hadrat bae ka Kang Haji nya wanian we naon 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 awas ngancleng untu tah hotspot heh Haji urang dicalakannya. Kabura kasepuan, abdi mah moal ngajina naon? Ieu bae tah, merek kajakinan ka budak santri. Tengetkeun santri, tengetkeun santri. Sarena santri di makna maca Quran. Santri lamun beunta, aduh, bahaya. Jadi santri mah lamun molor ibadah tarkul ma'asi. Ih, lain ngeprok mikir sia. Kang. Aina santri lamun bontas, rokok beak. Beak mah. Abdi bege, ya Allah nya, nya. Makana Kang Haji lamun urang boga harta naon bae diembat ku budak.
ikhlaskan sajalah, hitung-hitung maraban budak yatim piatu lah. Ya santri mah wae indung bapaan, Pak. Cikam diga santri mah dipikiranna menak edan, Kang. Abdi jujur, sering pasnya jeung pamajikan gara-gara masih jeung santri. Kan urang mah santri sanake, Kang. Abdi mah dipangbenangkeun bae, jak hayang boga santri. Emang hayang ngayakeun santri gampang, hesewa. Terus setiap anu pinter ngaji katung ku santri, henteu ngabuadeung. Anu japul jawabe ngolotok, asbah wan nadzir hebat. Terus potong-potong acan santri kan. Santri mah putuh ti Gusti Allah. Lamun santri aya deleran ngirit aing. Hese. Imitian Kang Haji, abdi gaduh santri 5, ngagitar bae jabudung. Gaduh santri awewe 7, asal malam Sabtu malam Selasa kasurupan dieu pan kana hulu. Aing teu ngerti ta juri gawak tu kitu nya. Ingat deui aing karak 5 tahun 10 tahun boga santri 8 siki atuh gagah Nabi Nuh mah 150 tahun dia bagahan ngaji boga santri 80 atuh gagahan aing Nabi Nuh ieu mah kertas liah kan. Heh Nabi Nuh nya nabi nya rasul bener Haji Asep nabi lain rasul lain ye bener nih uyuhan boga santri 8 uyuhan ya matana mah 16 tadi ih. Nah, Mang Santri punten. Santri kadang-kadang santri salah sok dipamunangkeun bae ku abdi. Pasti aja ngajikan pan santri mah punten kan Haji. Dibere kopi ti imah haram eta gelas kudu balik deui. Batakan lamun tatangga ngawarung, ngawarung kopi sarimi, pokoknya mah siap bae tiap bulan meuli mangkok jeung iya gelas. Oh, bener. Oh, bener. Heh, tak dia pulangkeun dia. Hiji, dengarkan, hiji. Nah, Bang Santri, pan piobongan bae Santri mah. Ih bener, urut nyatu, pan. Bal kokobok. Gesek kene kada ieu bingung. Budak mah kokobok, moal, moal kokobok. Weh, moal. Weh, cenah kumar, moal. Moal teurak, kumana ge paeh kuliwat panas. Eh, Pak. Abdi pernah teuwih ceramah tilu dinten, pamajikan telepon. Kang, gerak balik, edan aing mah ieu kunaon? Atuh santri, atuh lah dipikiran santri mah kepar wae. Aing hirup merenung paeh nasib. Atuh lain kitu, Kang, atuh kan ditangerakeun kunaon? Piraku boekeun sempak laluhur kastrol. Depan abdi teh nanya, coba ge jangan mengada-ngada. Ini santri kita, anggap aja anak kita. Santri nangis kita pun sedih, santri gembira kita pun ikut suka. Atuh bukan begitu, ayolah pulanglah. Disuruh baik kuai, atuh bener baik. Kusum hujan meureun teu kapoekeun. Pan santri mah lamun ngaliwat ya, nek asak teh ditutup pake anti repot. Di bolongan pan kan luar tuh gas. Ditutup ku sempak basah ngeblak tah. Bagus bae. Santri mah bagus. Santri mah bagus bae. Katakan ieu, nah polisi akhirnya mau polisi ya. Bol, dia kan bol. Aing mah ieu nitip bae hijinya, aing mah henteu menta emas berlian dan lain sebagainya. Mun budak santri ya ngalewat teu make helm. Wehna bae ulah ditilang, lewatkeun bae nya. Anggap bae nu edan bae teh mangkat. Abdi boga santri Pak, kita nganterkeun obat ke kabupaten, ke rumah sakit umum. Make peci Pak, teu make helm. Motor teu dibawa surat-surat. Lampu merah dihembat bae. Jamena hamba Allah ieu. Hadapan polisi mah tugas bari batur dinas. Insyaallah nya. Kenapa lampu merah ditabrak? Salah bapa yang deun lampuna di dinya. Buat teh dan mereka polisi. Ih, bener apa ya? Aduh pan santri mah STNK tadi fotokopi di bawah fotokopian anu asli ditenang di kobong di silengit kan gitu santri. Di mana mana STNK di tempat fotokopian ditanya mana aslinya ngaluar kendal ya tersa mula-mula ayah fotokopi lamun oh nu asli. Ih, bener apa ditanya santri mana? Santri Haji Asep di mana? Di Ganjuk. Telepon Pak Haji, emang kalau ngitan santri, jangit kumaha Pak? Entar ada motor, oh mun piwalang abdi ngajapkeun ka rumah sakit obat. Kunaon kitu? Kitu kitu kitu. Cik abdi teh hampura bae eta karak tieu poe edan can cageung. Pokoknya bejakeun edan bae. Proses hukum itu berhenti Pak, SP3 pasti. Kok eta nu ngagebugan ki
Kiai, kan diproses edan. Aduh, terus edan menges. Bingung ya santri mah. Ditanya, mana KTP? Dina dompet. Dompetnya mana? Atuh hampura calon lagi temake. Bingung deh mah. Ya. Jadi guys, abdi mah kibe mang santri hijinya. Hiji urang diajar patuh hukum. Nu penting kajenteung mang santri Badung ya, mang santri mah hampura kasepuhan. Horeng eta nu katurut ku santri mah lain nu pinter ngaji. Abdi gaduh rancangan, beleuk lah. Di majlis ngaji mantek, ngaji samsiah babarengan, datang ka kobong nyorongkeun di muktalitot ka aing. Ditah dibaca tebegukeun hebat. Tapi apa yang terjadi, Pak? Di daerah Jampang saya punya teman. Abdi ceramah ke Jampang jam 8 peuting, can dimulai bae cek abdi teh masyarakat geura mulai, da aing jauh bae. Kaheula ngantosan pangarsa sepuh. Salah pangarsa sepuh. Aing torojol beungeut si eta. Anu sok ngarogeun ka aing teh cek aing pangarsa edan. Dia ngebalangsakeun jelema, aing teh balik teu geura ditaraban gara-gara hulu dia. Siapa yang menyangka bahwa ini akan menjadi orang besar? Makanya mang santri tidak apa-apa. Kamu dikucilkan, dipandang dengan sebelah mata, disebut santri buruk, disebut santri tidak punya masa depan. Biarkan anjing menggonggong, namun kapilah tetap berlalu. Paham? Mang, ya, mang Haji ya. Tenyangka rekiye, tenyangka. Wong ieu calon wakil presidennya, siapa tahu? Ih, mas. Allah mah hukum hage bisaeun, Pak. Bisaeun lah. Abi di mana rek kikiwan, rek mari kikiwan. Abi mah bisa na modal ngadoa ka Allah. Alhamdulillah kan aing melangun, aing ka dieu. Baheula mah anyar rumah tangga boro-boro, tatangga hajat aing nawarkeun diri hayang dipake ceramah, teu dipake mana aing gerbutuh. Ih, bener ih. Aduh aing diajar ngahikmat. Tuh nu datang tamu aing nu kasurupan, can mere duit jiduhan. Aing nu nuk salam geus haram bae orang tukang paket, goblok COD. Allah punya sejuta cara untuk memuliakan kita. Kan hiji. Urang niatan ibadah ka Allah lain sieun asa raka, lain sieun teu meunang surga. Urang niat ibadah ka Allah, niat ngamulyakeun Allah sebagai zat anu hak disujudan ku urang beurang peuting sejak nyukuran nikmat nu geus dipasihkeun ku Allah ka urang. Alhamdulillah. Boga pamajikan cerewet sujud syukur, alhamdulillah Gusti teu kudu meuli setbok. Udang isuk-isuk tekudu nyetel alarm ngegiuk sorang. Ya emang aing salah ngomong. Sok Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali minantu Rasul. Di antara asbab anjeuna diangkat jadi waliun min auliyailah. Gaduh karamatul aulia. Ternyata gaduh doa nu hebat. Ya Rabbi. Ku abdi lamun ceramah sok diomong-omong bae pangharen supaya urang tiasa nurutan. Ya Rabbi kafani izan an takuna li rabban wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Ya Rabbi kafani izan an takuna li rabban. Gusti cekap puas cekap hate abdi ngarasa terhormat. Lain ku pedah abdi jadi minantu Rasulullah, abdi cekap puas ngerasa terhormat. Ku pedah abdi gaduh Gusti Allah. Nu kadua, wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Ya Allah, cekap hate abdi ngerasa puas bangga kajenteung abdi teboga nanaon. Boga imah tilu tingkat luhur beurit handap bebek. Wios abdi mah teu gaduh nanaon ge, cekap puas bangga kupedah abdi jadi hamba Gusti. Lihat anak santri yang tadi dinikahkan oleh gurunya boga naon manehna, boga naon teu kebleng naon, hayu boga naon, hayu saya tanya. Tidak usah minder mang, enggak usah minder, boga Allah coba ngomong. Oh, bangga amat dia. Bisa teu sih urang bangga? Boga Allah. Boga Allah. Doang aya nu caleg teh caleg nu nek nyalon dewan. Oh, kieu bae kana partai nya. Oh.
Iga mo, kuno. Dan pugu. Kenapa kita tidak bangga dengan Allah kita? Kenapa enggak bangga dengan Allah kita? Ayo bangga. Sing bangga jeung kasantrian mah. Bangga. Gas nek ka pasar, nek ka mall, make peci. Make koko, make samping. Allah. Paham? Gimana, Bang? Santri. Nanti. Allah. Ayo Pak, sing bangga jadi santri, sing bangga jadi santri. Tuh cara Sayyidina Ali, bangga gaduh Allah, bangga jadi hamba Gusti. Kenapa kita hanya bangga dengan aksesoris kita, dengan fasilitas kita, bangga boga mobil, bangga boga motor, bangga boga jabatan? Kenapa harus dibanggakan? Karena boga gelang Singapura sabeulah ge bere ka pangajian doang nu keken bengs kitu. Nek meuli balon kuat dianyongkeun bare atus ka balon. Wah yang ketempo meureun. Kabeneran tukang balon hukumna dina emas 5.000. Kenapa harus dibanggakan? Coba dilatih, Mang, dilatih. Kita enggak bakalan bisa kalau enggak latihan. Ayo bangga, bangga. Kadang-kadang puntennya budak santri reka pasar sesaling di jalan pakai calana. Era cenah, era pakai atribut santri. Bangga, bangga, bangga. Bangga, Mang. Pakai samping bagus uang pakai calana. Mau pakai samping mual kenapa penyakit hernia? Mual burut, mual. Sebab bergerak bebas. Tuh siapa di bejaan tolol. Hei, coba, coba, hei, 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 coba. Coba sing bangga gaduh Allah. Coba bangga Allah. Coba Allah. Allah. Hepan kia pak. Dengar. Lama orang yang sebenar-benar cinta ke Allah. Persetan dengan luka. Pecinta sejati itu tak menghiraukan luka. Karena pecinta sejati hanya selalu ingin memberi, bukan ingin diberi. Katakan lama ibadah, jangan meminta yang terbaik, tapi persembahkan yang terbaik. Gerage, coba lain ngilet kalau mikir. Ini mana banget mana baju sih ya? Coba gerak, coba ge. Pan urang mah emutnya. Matlamul arifin minallahi taala astibqu bil ubudiyah wal qiyam bi huquqir rububiyah. Para wali itu cita-cita satu. Hiji hayang istiqomah dina ibadah jeung hayang bener ibadahna ka Gusti. Kan para wali mah lamun ibadah tahajud tah, maca Quran tah, baca shalawat tah dan lain sebagainya. Niatna nyumponan hak Allah sebagai zat nu wajib diibadahan. Beda jeung urang. Urang mah lain. Ibadah teh jeung nyumponan hak urang. Bahasana ge lain. Dak cenah lamun hirup hayang lebar jin mah kudu daek maca waqiah ti peuteuk. Berarti dia mah maca waqiah ada jeung nyumponan hak sia. Kau mikir siak sekolah pak. Coba ke, ayo. Ini tentang kita guys. Sarua, ini kena patahan kaki aset kene, ini belenggu kene. Ini lenjel mah bener pak. Lampun Inggris bener mah kena penting dengan kajoka dia pak. Yuk, dibenerkan niatnya. Ayo dibenerkan hiji supaya orang paham karena sikap Allah. Yuk, ketika orang ibadah, rek maca Quran, rek masantren, niatkan rek nyumponan hak Allah. Lain rek nyumponan hak orang. Orang apa lain? Maca hasbunallah, hayang sugi. Terus Allah, jadinya. Aing doa kuat. Ya Allah. Omong lamun di senter make kamera. Cucuri kanan teh hanya pak kana beget. Aing sok hangseun ya kaba. Kita kumanya lamun ngadoa dina acara besar teh di senter deket bupati, deket wali kota. Ya Allah. Najong be kada beung. Coba juri sia ngadoa di mah kos kitu. Ya Allah. Menteri isikan beurit hulu sia. Kan urang mah khususna situasionalnya. Sok selir lah dia. Sok balik deh, balik deh, balik deh, balik deh. Hiji sing bangga gaduh Allah. Sing bangga jadi hamba Gusti. Pokoknya mah sederhana, Mang. Ieu, kuaing kepikiran ieu. Ieu panganten karasa kuaing. Oke lah 2 bulan mah aman keneh, aya keneh duit dina undangan. Kajenting kolektif ge. 2 bulan lewat, Bos. Pikiran, Bos. Awas itu tai tidak ada bukurnya itu.
Geus sederhana bae santri mah. Aya hakan euweuh puasa. Jadi niat puasa sunah mah bisa qobla jawal imam eh dahar. Kayak kumaha datang ka magrib, nek buka teu buka sangu. Kamu sholat bae jakran napi nomor. Datang ka peuting lapar nek melinas keur teu gableg duit. Maca kulhu 10.000. Pan lamun dipake maca Quran sok tunduh lin. Kelep PHS. Isuk-isuk udang kelaparan peh kuburkan. Sederhana. Ulah dipikiran hirup. Hutang teu dipikiran, bayaran. Dipikiran anggeus moal. Eh, santri geus kurang mah enjoy abis bae geus. Santri rek hijinya. Nu penting dibere kepuasan, paham? Ya Rabbi kafani izzan antakuna li Rabban. Kepuasan urang lain boga rokok, lain boga udud. Kepuasan urang lain boga du. Kepuasan urang terhormat karena gaduh pangeran Gusti. Kedua, wa kafani fakhron an akuna laka 'abdan. Kepuasan kita, kebanggaan kita bukan kita punya harta dan sebagainya. Kepuasan dan kebanggaan kita satu, jadi hamba Gusti. Tenang insyaallah bang santrinya, mudah-mudahan bang santri kabeh sing jembar rezekina nya. Amin. Amun urang kan haji, kiai di mana-mana mun ngadoakeun santri supaya manfaat ilmu eta mah geus maklum tamah, kuat ikut maklum abasur. Poe mah didoakeun, sugi, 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 sugi. Sing beungar santri lain hukum dunya, kumaha hate? Urang mah niatna, niat li izzatil ilmi. Paham, niat siar. Gusti abdi minta sugi pikeun siar. Jol bebas santri mau Fortuner kecik masyarakat geus lah ulah ieu bae ulah gararawe bae geus ulah kitu bae geus ngaji bae tuh nu ngaji mah boga Fortuner bener tak geus kitu bae jadi kobong ge urang lah happy bae enjoy bae santri mah dibere kepuasan ku Allah teu boga duit ge enjoy abis bae beas saminggu kosong ye dahar bae dimilikan ku Allah santri mah duit tiga blek, kiriman eueuh datang, tatang eueuh nu paeh puyeng ih. Puyeng, puyeng. Santri dengekeun. Latihannya puas, terhormat karena gaduh Allah. Puas, bangga karena jadi hamba Gusti. Coba mah gerage. Lamun urang sujud coba dina hate, Gusti abdi mah niat ngamulyakeun Gusti. Teuing abdi mah ku Gusti dibere balang sakeh, dibere cicing di kobok, tidak tahu dunia luar. Asal Gusti ridho ka abdi. Senangnya. Senangnya. Kurang niat ngamulyakeun Gusti Allah. Niat nyukuran nikmat nugas dipasihkan ku Gusti. Bu, insya Allah anak-anak ibu nudidariin, insya Allah mulia bu. Bu, ku doa Kang Haji Asep Ishak mah manjur. Nggak doa lagi pan di loteng dua, deket ke aras. Bu, siapa di lejaan ku ay. Insya Allah kayak anak-anak ibu di dia sararuksesnya. Kecacahan deh alhamdulillah abdi mah gaduh putra di Miftahul Anwar ayeuna mah tos bareres hiji angkatan darat hiji angkatan laut hiji angkatan pakaian jahujan ya bu ya paham bu punya abdi mah titip bae ka mang santri sebadung apapun dikobong hiji sing khidmat ka gurunya ada ataupun di saat jauh darinya sarwakeun takzimna nya ulah jadi santri polongo paham beuh hareupeun Kang Haji mah dibange amen anjeun teh dihanseut teh poe santri nek amejaan cenah Kang Haji kedap deui sambutan anjeun suri pikir mah dia bener bae doang SpongeBob asli pikir mah aing keo beda si eta action tika aing jauh beti guru daugan kiai blak di pasir goblok sia he pokona mah di depan atau
atau di belakangnya sarwa SpongeBob. Sampai akhir zaman loh, sebelum paling lahir. Dengarkan. Kalau ingin berguna, ingin dapat ilmu nafsi, ingin dapat keberkahan guru, awas di depan atau di belakangnya khidmatnya sama. Paham? Paham? Ya, sing ya, sing ya, sing bangga, gaduh om. Sing bangga jadi hamba Gusti Allah. Ya santri, kurang cekapkan sakit baik. Mudah-mudahan sing aiman panah. Hampur-hampur, abdi mah jauhnya. Bisi panasaran kene mah yang nguping kene gampil. Wih jadi setel RCTI pasti aing mual aing bibinya. Ya. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.